Paguyuban Pasundan, Paguyuban Pasundan. Universitas Pasundan dengan sejarah panjang, yakni berdiri sejak tahun 1960 sebagai perguruan tinggi pendidikan umum yang saat ini didukung oleh 40 program studi, di mana salah satunya adalah Fakultas Kedokteran. Fakultas Kedokteran Universitas Pasundan berdiri sejak tahun 2019, berada di Jalan Sumatera nomor 41 yang letaknya sangat strategis di pusat kota Bandung. FK Unpas memiliki 2 gedung, yaitu Gedung Lama dan Gedung Baru atau Gedung Kenari dengan 7 lantai dan berbagai fasilitas serta metode pendidikan yang inovatif serta menyenangkan. Teman-teman, yuk kita lihat dan mengenal FK Unpas lebih jauh. Pertama-tama, saat kita masuk ke kampus, kita akan melihat pos satpam, Pasundan Market, dan lapangan parkir yang cukup luas. Lalu, saat kita mulai masuk ke dalam, kita akan langsung berada di lantai 2 gedung lama yang bisa kita dapati ruang administrasi, bank BJB, dan ruangan penting-penting lainnya. Kita akan turun ke lantai 1 terlebih dahulu, di mana di lantai 1 terdapat ruangan laboratorium yang biasa kita pakai untuk mempelajari anatomi, histologi, dan fisiologi. Nah, belum cukup di sini teman-teman. Kita juga punya lantai 4 gedung lama yang biasanya gedung ini digunakan untuk kelas-kelas besar kayak SCT, MKDU, PHEP, dan lain sebagainya. Nah, teman-teman, naik sedikit ke lantai 5, kita punya tempat yang paling sering dipakai oleh para mahasiswa FK Unpas. Kenapa? Karena di lantai 5 ini terdapat beberapa ruangan tutorial yang berfungsi untuk membahas kasus penyakit dan ruangan IKM. Ruangan IKM ini juga lah yang paling sering digunakan untuk diskusi sesama pengurus IKM FK Unpas. Gitu guys, kita lanjut ke gedung baru yuk. Biasanya sih gedung ini disebut Gedung Kenari. Nah, di sini ada beberapa ruangan skill lab, tempat kita belajar anamnesis dan pemeriksaan fisik lainnya. Selesai dari sini, kita naik lagi ke lantai 6 gedung lama, lantai yang terkenal paling menegangkan. Kenapa menegangkan? Karena pertama guys, di lantai 6 ini terdapat tempat berlangsungnya sebagian besar ujian, seperti ujian MDI, ujian PHEP, ujian MKDU, ujian BHP, dan masih banyak lagi di ruangan CBT. Lanjut, sebelah ruangan CBT ada ruangan dosen, di mana di ruangan ini biasanya tempat-tempat dosen melakukan persamaan persepsi, merancang agenda perkuliahan, dan lain sebagainya. Terakhir, kita akan menuju lantai paling atas, yaitu lantai 7. Di lantai ini guys, biasanya tempat yang paling sering dijadikan mahasiswa untuk reaksi jenak dari padatnya perkuliahan selama di kampus. Terus guys, di lantai ini juga ada satu tempat yang benar-benar favorit banget, yaitu ruangan perpustakaan digital dengan fasilitas sistem aplikasi yang udah pasti praktis dan canggih banget. Enak banget gak sih guys? Belum lagi kita bisa sambil lihat pemandangan jalanan sekitar Bandung yang sejuk banget, nyaman banget, bikin betah pokoknya guys. Jadi, buat kalian para calon mahasiswa baru FK Unpas, sampai jumpa di sini ya. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Para pamirsa buruan Pasundan nu dipika reus pika ajrih ku simkuring. Alhamdulillah baraya Pasundan di payunan simkuring tos hadir ye baraya simkuring dulur urang sadayana keluarga besar paguyuban Pasundan oge nepangkeun Kang Dr. Trias SPKN. SPKN teh spesialisasi kedokteran nuklir. Dokter kedokteran nuklir Mang Kade. Nepangkeun Kang Dr. Trias para pamirsa buruan Pasundan. Wilujeng Sumbing Kang Trias di studio buruan Pasundan. Hatur nuhun Kang Budi tes diangken dina raraga pasti mintonkeun
budaya atau napi kekayaan Pasundan. Kakek Pasundan. Eta panginten anu abdi ninggal namina ge buruan. Ari buruan teh ya pasti nu dipayun. Nu dipayun. Nah, dipayun teh pasti katinggal dipayun. Ya. Eta panginten anu abdi ninggal wah aya buruan. Aya buruan Kang. Saat acara debat kali kan buruan heula gitu. Nembe ku Kang Dokter Trias kadugikeun naon mintonkeun kakayaan Pasundan. Mohon. Nah, Baraya Pasundan salah sawios kakayaan Pasundan, kagungan paguyuban Pasundan, ngalangkungan Yayasan Dikti Pasundan, ngalangkungan Universitas Pasundan, aya hiji kakayaan di Unpas, kagungan paguyuban Pasundan, tetapi kagungan Pasundan. Naon eta? Aya Fakultas Kedokteran. Fakultas Kedokteran, alhamdulillah tadi iklanna tos katingal kadangu ka peratoskeun ku Baraya Pasundan. Fakultas Kedokteran teh mangrupi fakultas anu ka-7 manawi nya Kang ya. Pada fakultas nu ka-7 hadir di lingkungan keluarga besar Universitas Pasundan atanapi Unpas. Nah danget ayeuna mangga ka Baraya Pasundan utami anu kagungan putra anu bade neraskeun kuliah nguprih ilmu bidang kedokteran tiasa daftar ka Fakultas Kedokteran Universitas Pasundan. Danget ayeuna tos ngawitan bade aya penerimaan atanapi panampian mahasiswa anyar tahun akademik 2020 hiji 2022. Mangga kunaon ieu dikadugikeun margi kaleresan Kang Dokter Trias ieu teh oge anjeunna lulugu di dekanat Fakultas Kedokteran Unpas. Mantena oge janten wakil dekan bidang alumni dan kemahasiswaan di Fakultas Kedokteran Unpas. Nanging lian ti eta usur-usur deui pengalaman anjeunna da Kang Trias mah tos kasebat dokter senior Baraya Pasundan. Banding ku seniorna patepang sareng anjeunna ge sim kuring nuju rieut damang gitu kan. Alhamdulillah. Sakti. Dianggap dagorin. Kang, punten urang ngawitan ya, mangkongan teh Gundam Catur teh hoyong tumaros. Akang teh diageungkeun di mana ya Kang? Di Jawa Barat teh ya. Abdi lahir di Bandung. Abdi mah Pituin Bandung ya Kang. Lahir nage di Muara Rajeun. Caket di Jalan Sumateranya. Caket Jalan Sumatera Muara Rajeun. Caket di Ponorogo. Di Ponorogo. Eta teh aya komplek PLN anu Komplek PLN. Tahun 55 teh tos aya. Abdi lahirna ge 61 mun. Janten ningal Bandung nuju ku kabut tabuh tilu nya aya sagala rupi teh karaos pisan mereka dago teh magrib teh tos tiasa. Di simpang ka ditu tos poek. Tos kabut teh. Tos poek kabut gitu. Poek teh hiji ku kabut, kadua tangkal ararageun. Di Bandung zaman hari. Aya listrik. Jadi tilu gitu ya. Janten abdi lahir ageng di Bandung. Di Bandung ya kitu oge tir SD, SMP, SMA. SD dugi ka SMA. Dugi ka Fakultas Kedokteran, perguruan tinggi dugi ka ayeuna abdi mah. Di Bandung. Iya, janten jago kandang we gitu. Ngokok di kandang. Ngokok di kandang. Tapi hartosna sanes alim ka ditu ka dieu, tapi ningal aya nu kedah oge abdi anclup gitu. Laras. Masalah-masalah nu teu sadayana kedah keluar. Laras. Lebet ge kedah aya nu ngageroh gitu. Tangtos. Laras Kang, teu sadayana kedah kaluar di Lebet ge kedah aya nu ngageroh tadi istilah Kang Dokter Trias pros kitu. Di antawisna ya anjeunna anu jaga gawang dan memang naon seueur-seueur persoalan masyarakat Jawa Barat teh nya Kang ya. Utami widang pangersama panginten masalah kesehatan tangtosna ge. Yang tumaros deui Kang. Kunaon nalika SMA, kapengker SMA mana Kang teh? SMA 3. SMA tos caket dewa. SMA 3, SMP 7 di didinya kene, SD Ciujung. SD Ciujung. Ya didinya kene. SD Ciujung mah caket pisan. Di bumi. Margi daerah Supratman, PPI. Siap Kang. Nah, terus tangtosna ge kumargi akang SIG-na di kedokteran
pasti SMA-na IPA Kang. Semua. Pasti SMA-na IPA. SMA-na IPA. Nah, terus nuju SMA Kang, atanapi SMP tiasa janten nuju SD oge. Maksud simkuring memang tika pengkeran teh akang teh gaduh paniatan hoyong janten dokter gitu kan. Dan dongengna rada panjang sakedik. Nah, wios kan. Wios. Bari Ye. nepangkeun. Es- Bari nyumangetan ieu naon namina teh penonton anu nonoman ya teh kan. Nu calon mahasiswa Kang ya. Mangga Janten kieu. rada caket Kang. Waktu SD SMP mah kantenan sareng SMA IPA teh anu kabayang ku abdi kapungkur mah teknik industri. Oh, Ya, cita-cita teh teknik industri. teknik industri mun. Tapi jalaran di bumi teh pun bapak almarhum teh teu damang stroke lami di abdi keneh SD SMP. Uluh. Tah tidinya abdi aya timbul Hoyong nah, ubaran anu iya, teu damang hoyong ya. gitu nu teu damang. Janten we di SMA teh memang masih SMA teh da di SMA 3 masih seueurna pan ka ITB gitu. Leres. Abdi ge kapungkur mah Hoyongna mah ka hoyongna mah teknik TI, industri nya industri. Kang. Begitu kan kapungkur abdi mah zaman perintis 1. Oh, mohon Perintis tahun 80-an mah. Nah, perintis eta abdi galau teh ngisi antawis TI tapi ninggal pun bapak gitu teh. Stroke nalami aya gerentes aya tekad di manahan paling lebat gitu teh hoyong gitu teh mengabdi di bidang kesehatan. Leres. Eta we ngeusi ieu wae formulir dugi ka hari terakhir bade TI atau kedokteran. Akhirnya eta panginten di terakhir kedokteran. Kedokteran. Waktu lulus oge rencangan teh pada ka bumi. Itu leres nami Trias Nugraha Hadi da abdi mah teh aya nu sanes gitu. Nuhun. Tapi nah kedokteran abdi milari di TI cenah. Teu aya di TI mah. Margi balad-balad akang KTI nya. KTI. Ka ITB sih. Sadayana. Itu panginten. Leres. Tapi kieu ka para wargi panginten khususna kaum muda ulah naonnya cita-cita sareng sagala rupi teh memang tidak terbentuk begitu saja dan pasti ada kondisi yang anu orang maksa hoyong kadinya gitu. Salah satunya juga abdi gitu. Leres. Ya cita-cita kan aya oge nu tidak pada passionnya akhirnya henteu janten naon gitu. Mohon. Nah eta panginten nu kedah ku urang di lerepan urang teh cita-cita urang teh tos leres teh urang teh kahoyong urang leres gitu. Leres. Kan aya kahoyong urang leres, aya kahoyong nanu lingkungan. Leres. Nah, akhirna janten henteu ka dieu gitu. Teka di Eta panginten nu kedah ku urang di lerepan justru ka morang kali oge komo urang mah tos janten sepuh gitu nya ka barudak teh ya ditaros we panginten ka dinya. Leres. Passion anjeunna teh naon gitu. Tah, tapi ngeunaan fashion Kangnya sok katawis baraya Pasundan Kang Dokter Trias teh katawisna sosok sepuh atanapi orang tua anu moderat gitu kan. Karena ningal gambaran anu dijelaskeun nembe ku Akang teh nya. Nanging sok sanos kitu simkuring hoyong tantos baraya Pasundan hoyong undinga. Dupi tuang putra aya anu berprofesi berkarir anu sami sareng pangersa. Tah. Kaleresan abdi gaduh mereka Dua kan. dua nana teh profesi sareng abdi. Oh. Tapi ti Akang teu awal maksa ya. teu maksa. Memang resep tinggal Minantu ge. Dokter dewa. Ge. Hebat. Tapi eta maksudna di awal di waktu SMA kene abdi naros. Gaduh passion naon. Anjeunna memang SMA kan masih mencari bentuk. Mencari bentuk. Anu alit mah ka informatika, anu ageng ka psikologi. Gitu. Nah, gitu. Tapi dina perjalanan panginten kaleresan kantos abdi ngempel sareng teman-teman ya rancangan angkatan ngempelkeun ieu sareng keluargi. Sareng keluargi. Ditaros teh marung kali teh. Kunaon milih janten dokter. Panginten aranjeun teh ningal anu teungeul deukeut teh nu paling cek eta orang tuana. Ningal jawaban anjeun teh kieu. Siga nama raos.
raosna teh tiasa berbuat baik soalnya gitu. Alhamdulillah. Tiasa berbuat sesuatu yang mungkin orang lain belum tentu tiasa. Yang tentu tiasa. Tapi abdi kayak iya kan tergantung, dan di mana-mana ge bisa berbuat baik, bisa berbuat tidak baik. Beres. Nah panginten aranjeunna teh ningal eta. Margi kan di bumi mah sok aya tatanggi, sok aya tukang beca, ya satpam tuh sok kabarumi gitu. Tah anjeunna teh ningal kitu katingal. Tidak, dari mereka tidak membicarakan materi. Iya. Tapi aranjeunna membicarakan perilaku. Nah panginten itu janten role model panginten. Role model. Gitu. Jadi abdi henteu maksa. Terus abdi mah demokratis di bumi bade kumaha-kumaha diuihkeun ka aranjeunna. Tapi anjeunna milih eta. Sing horeng milih nu sabab Atas. pilihan sareng ramana. Oh gitu. Luar biasa. Janten ibuna dirempuk. Oh tuang bojo mah teu Kang. Eta mah ekonomi. Tapi biasana anu ekonomi lebih dokter dari dokter. atau profesi lain ya di bumi teh gitu ya. Jangan lebih dokter dari dokter. Soalnya panggil nu sanes dan profesi lain pasti lebih dari yang lain. Nah, itu panggil fenomena anu di dalam keluarga anu kedah ku urang di naonnya dimaklumi gitu. Maklumi. Siap kan. Aduh, ya jantan ieu ya baraya pasundannya naon namina teh jantan eunteng kangge urang. Dituturkeuna profesi Kang Dokter Trias ku dua putra-putra tercintana teh sanes ku cara-cara nu otoriter salaku sepuh tuturkeun karir papa, kesarjanaan papa misalnya. Nah, tapi ku cara-cara nu moderat sing horeng ningal role model lalampahan sepuhna. Tapi nu menarik tadi nu kadugikeun ku Kang Trias teh naon bahwa tim anjeunna Tras Palaputrana berprofesi jadi dokter hanya satu kata yang nu ngabalukarkeun aranjeunna janten berprofesi dokter naon eta kemanusiaan. Nah ini yang luar biasa. Nah Kang ayeuna urang naon namina teh ngawangkongkeun perkawis fenomena pandemi Covid. Ayeuna baraya Pasundan katingal Kang Trias mah sim kuring mah mastaka ngangge iket wireh bade syuting. Ari rengse syuting mah iket disimpan we di pusti-pusti di kamar sim kuring. Kang Trias mah memang mastakana ngangge hazmat Kang ya. Hazmat ieu mah naon namina tutup kepala. Ya, tutup kepala untuk seorang dokter. Lanjeng raksukan praktek kedokteran. Nanging nu pikareusieun eta di dada palih tanganna di luhureun namina acukna aya emblem kujang. Hatena mah kujang. Da memang ti sepuhna kaluhur Kang Triasna memang keluarga besar Paguyuban Pasundan, keluarga besar Pasundan lah gitu. Nanging Kang wihan deui ya pandemik tacan lekasannya. Tadi ge baraya Pasundan sim kuring Kang Trias lajeng Prof Dedi sareng para pembicara sanes sareng Pak Ketua Umum sareng Pak Rektor sareng sanes-sanesna tadi keluarga Sivitas Akademika Unpas sareng Paguyuban Pasundan ngadamel seminar ngeunaan pandemi Covid. Tah aya sabaraha panginten ayeuna mah khususon sareng pangersa ieu kumaha Kang patarosan simpelna iraha bade lekasan ya teh pandemik teh atanapi robih we janten endemik iraha Kang manawi kamandang akang kumaha kieu ya abdi sanes ramalan tapi pamandang mah gitu pamandang tina kejadian nu ayeuna evidence based pan evidence based paminingal Juli 2021 hiji kasusna teh 55.000. Sigana tos pangagengna Delta teh. Tapi ayeuna ku sasih Februari kaping 17 ayeuna tos tebih teh tos 64.000. Ya, nah janten aya pengalaman baik masyarakat sareng pemerintah anu ningal kondisi seperti ieu panginten dianggap hampir puncak.
Margi naon? Margi puncak nu ayeuna sareng puncak nu kapungkur benten. Naon bentena Kang? Bentena tina sababna. Ari kapungkur mah delta. Beres. Delta teh virus anu varianna resepna teh langsung ka paru-paru. Menyerang paru-paru. Sehingga tingkat kefatalan, tingkat kematian tinggi. Beres. Ayeuna teman sejawat abdi nu kapungkur tos sabaraha ratus waktu si delta. Mau nuju delta. Nuju Itu PPKM. kematian. Beres. Ya. Tapi ayeuna mah varian Omikron ieu resepna mah nepi nanti di luhur gitu. Infeksi nafas bagian atas. Mung kana tenggorokan sareng kerongkongan nungkul. Tadi Iya kan pangambung aya mengerer pilek. Oh. Tapi benten sareng pangambung anu hilang penciuman. Eta panginan tos langkung jero gitu lah nya. Nah, ieu katingalna dalam kondisi sapertos kieu memang aya kewaspadaan anu sapertos sisi mata uang. Katingalna ringan tapi jangan dianggap ringan. Jangan dianggap ringan ya. Margi dina aya penelitian tadi ge enjing tadi dibahas kadugikeun bahwa anu bergejala dan tidak bergejala seimbang. Hartosna alhamdulillah cenah urang teu karaos, tapi resikonya teh karena tidak bergejala padahal anjeunna ngabantuan virus gitu. Nah, salah sabeusna eta menjadi OTG yang bisa jantenkeun anjeunna teh subjek bahkan objek untuk menularkan. Kan eta. Tapi di sisi nu sanes dengan terpapar dia tidak sengaja itu menimbulkan kekebalan yang lebih baik. Tah, abdi mah ningalna nu sisi positifna nu kadinya. Nah, eta dengan kekebalan yang lebih baik artinya dianggap herd immunity secara alami bisa tercipta. Dan ini kenapa panginten tadi ku Kang Budi dicarioskeun akan mengalami endemi tiasa kan. Margi paparan orang sudah kena dengan virusnya, tapi dalam dosis yang kecil atau skala yang lebih kecil sehingga daya tahan tubuh dia lebih baik, pengenalan terhadap lingkungan lebih baik sehingga sapertos kapungkur orang kena influenza. Kan enak influenza teh. Unggal dinten da aya wae di mana-mana influenza. Tetapi orang tos langkung akrab. Yes. Nah, as endemi tak ye gambaranna teh mirip-mirip bare kadinya gitu. Upami pamandang abdi gitu. Mohon. Tapi di dia kan tangtos aya keuseur kewajiban ti stakeholder nu sanes. Sanes wae wilayah kesehatan da ieu mah kedah rereongan. Sanes wilayah departemen kesehatan atau nanti orang-orang medis yang harus menangani tapi sadayana. Tak kitu. Malah mana saking ku sadayanana, saking ku masifna serangan Covid teh, ieu Bapak Presiden ngagerakeun sadaya instansi teu anu calik katawisna Kang. Beres. Teu anu calik. Tah eta pami abdi ningal tina sisi jargon beliau kerja dan kerja. Saresna eta merangsang kehidupan rakyat Indonesia supados memang bekerja dengan menghadapi sesuatu bersama-sama dengan mengambil porsi dan peran masing-masing. Ta eta. Kang punten dipalih dinya heula tadi nuju seminar. Mohon. Kan salah sawios pembicara ge Kang terus Pak Dokter Prima. Pak Dokter Prima dina sasaurana ka payuneun peserta ngadugikeun ini waktunya peran politisi dan ekonom harus tampil. Naon namina teh kinten-kinten dina konteks naon teh Kang? Ya. Seperti tadi nu kabdi diungkapkan di ngawitan bahwa sanes wae ieu teh wilayah kesehatan. Eta teh nya Kang ya. Janten kunaon tadi disitir politisi dan ekonom. Beres. Margi upami ditinggal secara global
bahwa stabilitas negara itu juga sangat tergantung dari bagaimana kondisi ekonomi kita dan bagaimana stabilitas politik. Ya. Tah, eta nu dua eta teh lebet bahwa dua ini menjadi naon namina kendaraan seharusnya Ya. kangge urang menstabilkan menuju endemi. Laras. Nah, menuju endemi ieu tangtos politisi ini kedah-kedah tiasa memanfaatkan bagaimana mengkondisikan masyarakat untuk siap dari pandemi ini menjadi endemi. Betul. Ya. Dengan berbagai aktivitas, Bang Betul, Intan. betul, Kang. Seueur lah wahana sareng ya nama jalan nama. Nah, abdi ninggalna tina sisi ieu Kang, ninggalna tina manawi Kang Trias ge rupina saluyu. Maksudna di pemerintah khususnya karena kan da sumber keuangan mah kangge meresan ieu pandemik teh di pemerintah gitu. Boh APBN, boh APBD. Terus. Nah, dina teori pengelolaan keuangan negara dina raragam mayunan pandemik ieu kan bade presiden, bade kepala daerah teh dina sistem keuangan daerahna teh atanapi neraca keuangan teh aya nu disebat refocusing. Ya. Nah, refocusing jadi memfokuskan kembali hanya khusus untuk apa tuh namanya persoalan penanganan kesehatan. Berjenjang eta teh kan di mana wae maksud abdi ti kawit kabupaten kota, provinsi dugi ka nasional. Nah, rupina peran-peran dina merefocusing anggaran untuk penanganan kesehatan ini didinya peran politisi jeung ekonom teh nya Kang nya. Terus. Rupina. Tapi ulah hilap. Tah, Panginten kumaha? aya hiji anu panginten memang terselubung hartosna hidden gitu. Hidden. Seharusnya adalah empowering. Pemberdayaan. Pemberdayaan. Tak eta panginten anu kedah politisi sareng ekonom Mohon. untuk menggiatkan. Jadi pemberdayaan tadi refocusing Mohon. tidak akan ada artinya. Betul. Badai biaya sabarapun, tapi kalau pemberdayaan masyarakat baik dari sisi kebijakan Mohon. dan dari sisi bagaimana pemberdayaan ekonomi, itu tidak ada artinya. Ya. Jantan abdi ningalna itu sudah betul, hanya mungkin ada penajaman dari empowering. Tah, abdi mah empowering tir bade na tumaros margi akang mah kantenan dokter anu mayunan langsung di garis depan dalam kondisi pandemi Covid ieu. Hoyong tumaros teh kumaha ya? Perkawis SDM tenaga medis di negara urang dina salahmi ayeuna tos bade 2 tahun campleng pandemi Covid masih aya di seputar kita. Perhatosan pemerintah terhadap tenaga medis, lalu kemudian kondisi tenaga medis Indonesianya sendiri, kumaha Kang? Itu satu. Yang kedua, sanes sementawis di sisi sanes maksud simkuring. Contoh di pemberitaan ti dinten kamari pangitelepat di Jawa Barat wae ayeuna teh beralih ya epicentrum Omikron teh di Jakarta ngageser ka Jabar. Dinten kamari 14 ribuan ya Kang. Ya. Sementawis DKI wae 8.000. Tah, sementawis deui tenaga medis tos ngawitan aya belasan ya Kang. Di Jabar duka di Hasan Sadikin eta teh. Naon namina teh anu terpapar. Nah, ieu tina sisi eta kumaha Kang? Pemerintah meratoskeun SDM Upami tenaga medisna. di satu sisi pemerintah abdi ge ngawakilan ti nakes Nakes. berterima kasih betul pada pemerintah. Dalam arti perhatian mereka baik. Terus. Sangat-sangat baik justru. Tetapi yang ada hal yang mungkin kembali harus lebih baik. tidak hanya lebih banyaknya, tetapi yang dilupakan adalah rereongan anak. Oh. Jantan kalau kita bicara perhatian pemerintah pada nakes iya, tapi nakes tidak akan bisa tiasa ngadamelna naon upami panginten ada hembusan-hembusan intrik politik misalkan sakedik. Yes. Eta panginten bagaimana peran-peran dari kestabilan politik ini ya untuk mempercepat tujuan bersama. Ya. Jadi tidak hanya fasilitas abdi kenging ieu kenging tunjangan segala macam, bukan itu. Tetapi apakah saya bekerja sendiri untuk menghadapi masyarakat? Tapi ulah oga ya hoax atau ya segala macam. Punten ya. Ini tuh kita harus melihat secara komprehensif. Ya. Kenapa tadi disitir bahwa
ekonomi dan Politisi. politik itu menjadi salah satu organ yang bisa Penting membantu juga. bersama-sama Ya. dengan tenaga kesehatan untuk kita beralih dari pandemi ke endemi tadinya. Bahwa bagaimana pemberdayaan dari sisi entrepreneur dan sebagainya itu kan Ya. ini mungkin agak dilupakan, ekonomi itu juga dari sisi masyarakat digital. Ya. Dan itu juga harus dilirik gitu. Ya. Jadi karena hoax dan sebagainya itu mudah sekali lewat seperti media itu. Tuh. Janten ari abdi pamandak abdi mah bahwa ini harus dibarengi bersama. Bahwa ada regulasi dan ada yang dari sisi politisi kan itu mereka bicara masalah regulasi dan sebagainya itu bisa diamankan dan bisa membuat yang abu-abu jelas hitam dan putihnya. Eta pengen ulah janten diabu-abukeun makin bingung gitu. Eta panginten anu apa mendak abdi. Apa mimiti masyarakat ti pemberdayaan ekonomi sudah luar biasa ya. Luar biasa laras. Ya kan? Nah, ini ya panginten anu kedah urang sasarengan. Laras. Judul nama ari kapuker mah aya reongan sarupi ya. Reongan sarupi menuju dari pandemi ke endemi. Eta panginten nunduk abdi ieukeun mah. Gitu kan. Aya mohon Kang abdi panuju malah faktana anu didugikeun kalebet nu didugikeun ku Akang teh irisan salah sawiosna nalika jalmi-jalmi ageng di Indonesia rereongan nyumbang naon gitu Pak Luhut, Pak Erick Thohir, teras Pak Ketua Kadin Indonesia holdingna perusahaanna ingin berbakti kepada negara, tapi di sisi sanes saya melihat itu pelanggaran katanya yang dilakukan karena Pak Luhut adalah pejabat tinggi pejabat negara, Pak Erick pejabat negara gitu ya, kecuali Pak Ketua Kadin, Pak Arsad naon Pak Ketua Kadin jenenganna. Nah, akibat demikian kan masyarakat melihatnya bingung gitunya. Lurus. Komo masyarakat nu leres-leres tulunganeun, ieu kumaha kuring rek ditulungan moal sementawis ieu gajah jeung gajah di luhur ribut. Kan faktual tuh kejantenan eta nya Kang abdi hilap deui tah. Barang apa yang ingin, tapi anu mulus oge teu kirang seueurna. Ya. Contoh eta deui Pak Ketua Kadin menghimpun beberapa pengusaha membuat rumah isolasi yang gratis di daerah Bekasi atau napi mana, terus nalika varian Delta menyerang kita karena ke paru-paru kan priogi pisan oksigen. Aya bantosan ti jalmi-jalmi ageng lah istilah abdi mah nu kamampuna langkung ti rata-rata masyarakat Indonesia, beliau membantu oksigen secara gratis dan lain sebagainya. Luar biasa, tapi upami langkung kondusif langkung saya yang sehingga percepatan pandemik menjadi endemik itu bisa terjadinya kan. Bisa Pak Godos. Janten anu diurang janten ayeuna kasus makin meningkat, salah sawiosna tadi ketidakharmonisan antara pengambil kebijakan. Ya. Eta panginten anu disadari bersama. Mari kita lihat adalah kita bangkit sama-sama ke arah endemi gitu. Ya. Nah itu harus jadi terlepas dari apapun dan pemerintah henteu kirang-kirang dengan berbagai upaya. Tapi ari-ari sudah a priori duluan mah tetap aja bade naon ge. Ya. Nah itu yang mungkin harus kita hilangkan. Kang patarosan lain ada luncat sakit. Jantan perkawis teh upami Menteri Kesehatannya seorang insinyur. Jantan perkawis teh. Kalau menteri sebetulnya tingkatnya memang jabatan politik tingkat kebijakan. Yeah. Kan di sana aya staf ahli, ada eselon 1. Sebenarnya tataran lebih teknisnya adalah ke sana. Upami ningal Pak Budi Gunadi Sadikin anu notabene sareng abdi sami latar belakangna nuklir. Ada teknik nuklir, abdi mah kedokteran nuklir. Ya, tapi tidak dari situ. Melihatnya adalah bagaimana secara komprehensif itu menjadi manajer kesehatan. Yeah. Karena kalau Menkes itu dia adalah seorang manajer, bukan seorang profesional. Laras. Bukan seorang profesional dari profesi. Profesi itu akan lebih mengkerucut nantinya.
kalau kita bicara Omikron kapungkur ahli-ahli paru-paru yang banyak. Ya, kan selama ini ya itu biar profesi yang menangani. Tetapi bagaimana secara kebijakan secara utuh dan itu bisa dengan stakeholder yang lain, itu perlu kepiawaian seorang manajer. Jantan manajer kesehatan, Abdi mah setuju. Manajer kesehatan yang diperlukan nih manajernya. Iya, kan dia punya daya untuk memberdayakan semua eselonnya. Ya, nanging alhamdulillah dan Kang tidak berkepanjangan. Para stakeholder kesehatan di Indonesia juga sangat bisa menerima. Betul. Dengan latar belakang berpikir seperti anuku pangersan didugikeun. Yang diperlukan dari seorang Pak Menteri Kesehatan Kabinet sekarang, Pak Budi Sadikin, itu peran beliau sebagai manajer kesehatan. Eta anu abdi tinggal. Sementawis dugi kain nama alhamdulillah naon namina teh beliau berhasil lah. Ya, gitu dari sisi tracknya berhasil. Berhasil ya. Nah, cuman satu jangan sampai juga di mana-mana aya wae mumpung teterangan orang itu kan eselon satunya harusnya berperan sangat proaktif. Nanging kan wakil menteri nama seorang dokter ya. Seorang dokter. Dia seorang endokrinolog. Ya. Nah, Kang, terakhir ya Kang. Akang tadi kasebat-sebat nuklir. Akang oge kan kedokteranna spesialis kedokteran nuklir. Tah nalika nyandak spesialis kedokteran nuklir kunaon Kang? Kedokteran nuklir memang di Indonesia mah masih dianggap ilmu baru. Oh. Ya awalnya sejak ngawitan tahun sabaraha Kang? Di tahun 60-an sebenarnya saya. Tapi tidak ada keberpihakan dari pemerintah karena mungkin panginten dina katinggal dengan skala prioritas. Kan di Bandung mah gak aya reaktor di Taman Sari itu ya. Karena ya tokoh nanya Kang kedokteran nuklir. Kedokteran nuklir teh Pak Siwa Besi. Nah, Pak Siwa Besi pendiri anu ngadamel pembangkit reaktor namanya Prab. Pembangkit reaktor Bandung anu di Taman Sari. Ya. Dan kan itu kayak meinikan masyarakat juga Kang Epin naon bahwa nuklir itu bisa berdampingan di masyarakat. Ayeuna nuklir aya reaktor di mana? Di Taman Sari, di kebun binatang sapalihna. Kan tidak menjadi sesuatu yang perumahan padat paling itu. Perumahan padat deh. Artinya bahwa radiasi itu sebetulnya bisa bersahabat gitu. Dan itu abdi ningal itu bahwa radiasi itu bisa digunakan sebagai untuk kemaslahatan umat. Nah, teknik kedokteran nuklir itu menggunakan radiasi pemecahan dari inti, itu dapat digunakan atau tiasa kangge pengobatan dan diagnostik yang lebih awal. Margi anjeunna ke tingkat seluler bahkan molekuler. Ayeuna perkembangan kedokteran nuklir semakin majeng, ayeuna teh tailoring, janten pengobatan personal. Janten ayeuna Kang Budi, dan treatmentnya akan berbeda dengan yang lain dilihat dari molekulnya. Kan teh sami. Salah satunya ke stem cell misalkan. Stem cell ge salah satu pendekatan dari personal medicine. Jadi ente bisa kompet daunkeun sadayana asami ente gitu. Nah, inilah engke ka ditu. Nah, abdi ningal eta gitu. Tapi pada perjalanannya passion abdi kaditu ka dieu, bukan kaditu ka dieu. Artinya ke nuklir tetap tapi juga abdi ada passion di manajerial. Janten abdi mah disebut jaramah teh jaramah gitu nya. Mohon dah. Baraya Pasundan Kang Triasoge Kangtos janten Direktur Rumah Sakit Cibabat Cimahi. Janten nu kasebat nembe. Oge di kampusna di Universitas Pajajaran oge Kangtos janten Wakil Rektor di Unpad. Janten peran manajerial juga aya di Akang ya Kang. Tapi kembali bahwa setiap orang itu manajer. Tapi pendidikan kedokteran seharusnya mah sudah belajar manajer sejak awal. Ya. Margi untuk memecahkan masalah kan dikempalkan heula tina data-data segala rupa. Nah itu teh mengilhami atau membuat pola pikirnya seperti itu. Nah, eta dia ngambil contoh Sofia. Kapungkur zaman pergerakan itu kan
mahasiswa Stovia yang banyaknya. Karena berpikirnya dari awal itu adalah dari bagaimana menganalisa sejak mengumpulkan data sampai kepada plan A, plan B-nya mereka sudah lakukan. Nah, itu panginten ini tidak hanya pendidikan kedokteran tapi ayeuna Mas Menteri ayeuna membolehkan dengan Merdeka Belajar panginten ieu tiasa kenging. Ya, passionnya ke sana kan. Ke sana. Akhirnya bahwa semua orang multi talenta. Betul. Eta Betul. kenapa Merdeka Belajar? Dan semua orang tiasa. Ya. Gitu loh. Betul kan. Ya, simkuring ada basic nama SCG Dwi KS3 hubungan internasional, tapi pernah jantan wakil dekan bidang keuangan kan. Abdi ge sami. Pernah wakil dekan bidang keuangan oke. Kang Trias sono nama sono ieu teh hoyong nama sabaranya 5 jam hoyong nama watongan teh. Mung ieu teh urang kawatesan waktos panginten ku kituna sakali deui simkuring atas nami rekan-rekan di Buruan Pasundan ngaturkeun rewu nuhun Kang. Karena sanes kanten penjelasanna ti kawit tadi perjalanan Akang terus kumaha kamandang Akang tentang pandemi Covid sareng oge keahlian Akang selaku dokter spesialis kedokteran nuklir luar biasa. Sing horeng nuklir Baraya Pasundan bisa bersahabat. Buktosna pusat reaktor nuklir di Bandung caket kebun binatang, caket perkampungan, caket ITB, caket ka kampus Ageng, caket ka kampus Unpas, oke. Nah, eta sangat bersahabat sungguhnya. Sakali deui ngaturkeun rewu nuhun, Kang Trias, punten ieu teh tos direwong waktosna, tangtosna di tengah kasibukan pangersa. Hatur nuhun abdi mah ngaraos kehormatan ieu teh diangkeun ke dieu. Panginten abdi salaku wargi Pasundan sing emut karena jargon Pasundan. Panginten luhung elmuna mohon jembar budayana pengkuh agamana eta teh panginten bekal urang kangge kehidupan. Amin. Eta panginten aya wungkul tambihan sakedik. Siap. Amin. Sanes ngabejaan bulu tuur tapi aja mah menggaris tebalkan eta. Tangtos. Kedah Kang silih wartosan teh tabayun kan jalmi anu emut nuju jeneng didinya kadang kawis hilap aya hilapna janten kedah silih emutan. Kang Trias nuhun sakali deui karena kasumpinganana sukses teras dina raragam mayunan tugas kemanusiaan utami khususon di kondisi pandemi Covid sapertos kieu. Nuhun mugi sanes kanten Dharma Bakti Akang sareng sadaya tenaga kesehatan di Indonesia kenging balesan anu luar biasa ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baraya Pasundan rupina dicekapkeun wae wangkongan atanapi gunem catur simkuring sareng Kang Dr. Trias Nugrahadi spesialis kedokteran nuklir mantena oge pangatik di Fakultas Kedokteran Universitas Pajajaran sareng Universitas Pasundan. Hatur nuhun cak urang tepang deui sareng narasumber sanesna ulah hirap di podcast Buruan Pasundan kagungan paguyuban Pasundan. Hatur nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.